Nur cuaca mah geus genah sejuk itu. Sejuk sekali. Jadi emang pantes sih karena lamun urang daripada gigit rantu. Yang kena nyanyi. Nyanyi Sunda teh. Ya tuh Sunda tuh. Nah, urang mah orang Sunda. Iya. Lagu barat. Kan kita di sarua barat. Oh Jawa kan. Jawa Barat. Jadi Jawa Barat. Kan aja barat mah you can select mong. Kamu melihat kelek yang katemo. Ya dong. Lagu naon? Tan biasa. Naon panggungan. Oh Jayanto. Jayanti. Jayanti. Ganti asal. Oh, gas. Kalau di naon teh? Wanci. Oke. Wanci burit surya rek pamit. Hujan letih ngari rinci. Obat. Lapan penting lebat sisi pasisir Jayanti. Kala. Pak. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Kira-kira iya orang keur nyanyi teh ngaragaan pisan artis. Ada di we di mana karep atuh. Teraskeun. Lain abdi jadi cover kieu. Cover pisan. Teraskeun mangga. Balikan ya. Ngasok. Wanci burit surya rek pamit. Hujan letih. Aduh barek. Allahu Akbar. Aing. Mang teh bahar mang menteng ngaganggu lieu. Korek no. Cai. Meni atuh neangan ka si Wadoyo ka saha atuh meni. Oh, bah. Aduh, weuh. Sarua Di warung berarti kan itu di warung. Geus satu weuh mah. Karek kunci atau bieu. Balikan ya. Kilaban akhirnya. Balikan ya. Kawur lah urang mah. Wanci burit surya rek pamit. Obat. Hujan letih ngari rinci. Asep. Kiga ningali pamajikan saya teh. Aing ngerudak. Nah, pamajikan Abah nanyakeun ka urang na kumaha? Manawi ningali ieu mah eueuh di mah. Henteu urang mah tadi gitaran jeung Nur. Oh, nyentos atuh. Non. Aing teh kau anggeus ieu mah tuh. Aingnya. Masa aki-aki jehel. Timiti dah. Berdeui. Berdeui atuh. Can anggeus mah ieu. Anggeus ieu. Wanci burit surya rek pamit. Obat. Hujan letih ngari rinci. Kilapan Ai kemana wae atuh saya? Udah jo nenek anom tadi tuh ka dieu. Rek ka mana atuh? Aing. Tadi teh diteteang apa teh? Aing. Habis balik ah. Cicing heula salaguna sakali deui. Sakali deui cobaan. Jauh orang teh yang Eueuh si banyakna balik tuh eueuh. Nah emang si Bajai sok gitunya gang Gitu gitu. mah gak gitu orang rujit sebenarnya. Oh, Sekali dah hargaan tuh kesenian teh tuh. Sok. Siapa yang mau apa? Wanci Budak dia di sekolah cenah wayahna. Kejadian. Balik lihat lah. balik kan orang ke Bandung lah. Begini. Ngecek aing kemana? Hah? Ngecek aing kemana nya? Iya aing di Uhama beun keur tandur kene. Geus halik turun aing kumbah motor aing ah. Hah? Halik heula turun. Ayo setet kopok. Turun heula aing kumbah motor tuh, aing kumbah motor turun heula. Sia mah. Sutara sari ngajak ayeuna tah mantau ga aing anjing. Oh. Aduh, itu turun pisan deui. Yuk we heula lah. Kemarahan aja lu mah teh deui. Hah, capek usaha zaman ayeuna mah. Hah. Ayo we kurang kuriling bebenangan hantu. Wah, ini putih saya. Mang, ya putih saya. Piduhiteun ieu mah Natas di mana Mang Ade?
Geus kurelang kuriling neangan peuteuy tapi eueuh tapi ieu peuteuy nu saya meni leubeut alus ang butuh uing. Iya we geus peuteuy urang atuh beuli kop sok malian peuteuy. Oh sok. Heueuh sok beuli we ieu. Ieu peuteuy Mang Wawan ya. Heeh peuteuy urang. Geus hayang sabaraha Mang Wawan? Sok we ngadangukeun heula nawarna sabaraha. Ah ada paling ge ieu teh gope meureun euy. Bae gope. Ulah gope teuing atuh kamari geus aya nawar 700 ieu teh da leubeut ieu mah. Tuh kuat ka leubeut kieu. Geus wae ayeuna mah kieu 600 wae lah ka duit ya ayeuna ulah 700 nawar 100 nya. Heuh geus bae dieu lah. Tah wingi aya duitna 600. Heuh nuhun atuh nya. Nyanggakeun. Mudah-mudahan sing aya batian ya. Dibatieun ieu mah leubeut. Kudu atuh da dagang mah kudu aya batian. Heuh nuhun nya ieu. Nuhun sami-sami. Mudah-mudahan sing aya batian abi. Pasti ieu pasti bat. Eta putih saat dijual sih ya. Naon? Heuh nya ek ditinggalian heula peuteuina. Heuh nuhun Made. Iya kusia dijual sabaraha ket pada teh nuang doyok. Nu urang ieu mah. Nuang doyok kita kusia dijual atuh. Wawanianan sia mah putih nuang doyok dijual sia mah. Diomongan sia teh. Moal mah. Dusun sia mah. Keun baegeun lah aing boga duit. Emang apa yang sabaraha kitu? Lancik aing melek ieu. Heuh emang apa yang sabaraha kitu? 200. Bagi dua aja aing. Sok buru. Naon? Bagi dua. Tanggung jawab aang kan. Aman. Aing kena duit mah. Hah? Bagi dua ang 100. Tuh bagi dua. Aing 200 ya 100 deal. Lain ke bagi dua aing kieu mah. Teh lah. Najis aing lah. Dikawali. Dikeun. Geus kae sia 200 100 ya 200. Geus. Geus ang lah urang mah ka dieu heula ang. Ahah. Untung aing bebeja 300 padahal mah 600. Anjing aing sok hawek aing dibere 100 jadi 400 kan. Resah gelisah yang kini ku rasakan menyimpan rahasia hati ini. Ya, Nur, dengekeun. Cik atuh. Sing bener ngagita teh si aya soraan. Ngeunaheun, heug nyanyi sia teh. Pamane pinter ngagita jeung nyanyi sia teh. Padahal ge bieu ke gitaran kadenge meureun sia teh tarik ieu teh. Hah? Tarik meureun di suara gitar. Nah, Aya sorana we ya. cek aing ti kamari oge ulah dipake gitar ieu mah gagal anjing eueuh soraan. Culi sia anu gagal meureun tah. Tah apa meureun maneh? Mata Iya. kitu oge. Mun maneh apa ieu gagal gitar mun tong meuli deui. Culi sia anu gagal meureun budeug sia teh pan ieu teh aya soraan tarik. Heeh, bener euy. Aing ngomong jeung budeug teh anjing kudu kieu. Tah aing anu goblok mah kudu sabar heueuh. Sia anu goblokna kalah ka aing sia mah. Sia atuh aing rek gregeteun mah aing ka sia. Sumpah Nur aing ngeuregeun ka maneh. Sarua aing oge. Nyanyi geus sia teh nyanyi. Si anjing goblok sia pan aing teh tas nyanyi ya dengekeun ku saya. Ya. Resah gelisah yang kini ku rasakan. Nur, dengekeun. Dipetik. Goblok siapa nih teh soraan tarik sia teh tarik. Sianya. Anjing sieun am. Yo. Si aya soraan. Cireng. Ya ku sia cobaan soraan eueuh sok cobaan ku sia soraan eueuh tah. Sianya. Tuh, eueuhan. Batak balangkeun anjing. Kita kieu. Culi sia tah mah ketan goblok. Bodoh amat. Pak ai apa mah kita laga teu waras. Mari pake wae atuh sia teh. Mastur.